Allahumma ja'alna khairan min dunya la tu'akhidna bima yaqulun wa qil lana Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi shalatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون ألا صدق الله العظيم وقال نبي رسول صلى الله عليه وسلم أول وقت رضوان الله وآخره حق الله وعليك بمحافظة على سنن الراتبة الذي أرشدك الشرع إلى فعلها. Lalu dimayun alhamdulillah dan sadayana wa khusus jamaah para bapak misalnya dari masjid dan sadayana dipanjangkan wiswa sehat walafiat sehingga orang sadayana biasa isi karena sakumaha kewajiban umat muslimin dina naraga syiar Islam mangrupi pelakon ini. Mudah-mudahan langkah orang sadayana di masing-masing menunjukkan cepat al-tabihna menjadi dijadikan amal soleh kalayan menjadikan sabab kiparat kana besaurang sadayana amin ya Allah. Salawat wa salam dilimpahkan ka panutan alam yang dihadirkan pada dia akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu kagum ka para keluarga, para sahabat, para tabi'in, ulama, para kami kaulah sadayana mudah-mudahan dari kemudian nyata dari kiamat kaulah sadayana sehingga syafaat dengan amin Allah. Alhamdulillah urang dina neraka syiar Islam menjadi pokok urang misi adi wahani sabab hate upami diri misi tangtu hate urang dilindungi ku setan para bapak sadayana. Wa man ya'su an dzikrillah nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Jamaah nu ngomong-ngomongkeun kana zikir ka Allah mangka ditalian ku setan nu ngabaturan ka urang. Kusab sakitu setan salila ngagoda kapada jalma muslim, setiap jalma muslim reka kidu, reka kaler, reka mana-mana terutama dina waktu aya panggilan di Allah Subhanahu wa taala ibadah pasti setan menghampiri ka urang sadayana sangkan terjadi kana ibadah urang. Da sangkan hate urang teu minder teu kagoda ku setan yuati urang sering zikir ka Allah, sering iktibar, sering ayeuna urang dieusi hati rohani urang umang pirang-pirang ilmu agama. Sangkan nalikana di satu saat di waktu urang aya panggoda boh ti setan, boh ti luar ti setan, para bapak sadaya urang sadayana aya dina kakuatan, keimanan, keislaman di Allah Subhanahu wa taala. Para bapak sadayana pangudui dina masa kiwari panggilan urang pada terang urang godaan anu ngagoda, anu ngarungrung, anu ngahambat kana syiar Islam ieu para bapak sadaya kacida saeureun. Tah kerenang tangan urang palebah dinya yuwati urang ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Yuwati urang carana ngadeukeutkeun diri teh nyaeta besi hati urang sadayana umang pirang-pirang ilmu agama. Sabab upami dicontohkeun kana baterai mah panginten para sadayana bisa hurung soteh lamun contoh baterai ayeuna dari cas gitu. Upami baterai cas henteu dicas teu dicolokkeun kana listrik moal hurung.
Ayeuna hati urangnya seperti itu poek dicasna teh bisa hurung hati urang nyaeta ku diusi umang pirang-pirang ilmu agama. Tah intina para wasadayana sangkan urang teh nalikana lumampah di muka bumi ieu reka kidul reka kulon reka wetan reka mana bae ari tos boga cahaya mah moal ngatok-ngatok teuing para wasadayana. Contoh upami teh mah urang sakalieun di bumi oge poek listrik najan aya di bumi teu lempang ka ditu ka dieu lumpur rampapan urang teh. Kadang-kadang urang rek neangan lampu atanapi rek nyetekeun listrik atanapi urang neangan bensin mapai ka ditu ka dieu ceuk inung cek menjadi bapana teh ieu cenah teangan bensin heula bensin anu aya baterean eta lumpur rampa pamajikan kalipas lumpur rampa teh kadeukeut urang geuweuh naon ieu teh geuningan lain bensin ieu mah dewek cenah kitu nya saumpamana teh mah salah sasaran bener tah seperti itu tah urang keur ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala boh berat boh hampang dari parentah Allah mah para pasadayana hampang bisa jadi hampang berat bisa jadi berat ngan kumaha kelakter keimanan jeung keislaman ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab didhawuh Imam Ghazali para pasadayana imanna jalma jeung islamna jalma teh terkadang nambahan, terkadang kuat, terkadang ngurangan, terkadang lulus iman urang teh kitu. So Imam Ghazali al imanu yazidu wa yanqusu imam teh iman urang teh terkadang tambah terkadang kurang. Ceuk sapalinda ulama kumaha Imam Ghazali cirina jalma anu tambah-tambah iman atanapi keur nalikana tambah-tambah imanna Imam Ghazali cirikeun lamun jalma getol ibadah tah berarti naik imanna teh tambah. Lamun jalma keur maksiat keur nalikana dosa berarti keur ngurangan. Cik Imam Ghazali gitu. Cirikeun we lamun jalma keur getol ibadah ka Allah sapapada fardu jeung sunat jeung sebagian anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala berarti eta teh jalma keur tambah kaimananna. Berarti ieu saumpamana lamun urang can mudawamah kana masalah luar di fardu rek qobliyah, badiah, witir, salat duha, tahajud jeung sajabana. Tah hiji waktu urang para pasadayana maksakeun dari awal-awal mah sadayana ge kumaksakeun ya. Hiji ajengan mana geuningan. Lamun urang cenah hayang giat aya doana, naon doana? Allahumma paksakeun. Kumaksakeun urang we. Dari hidayah mah tos aya di diri urang teh iman jeung Islam ngan taufik. Memang hakikatna Allah Subhanahu wa taala nu ngeuresakeun ka urang. Ngan moal ngarobah ka hiji jalma ka kaum-kaum Allah Subhanahu wa taala terkecuali urang ngarobah ku diri urang. Nya kumaha Allah we cara kaum qadariyah pan kitu, kaum qadariyah kumaha Allah we. Ari urang maksakeun mah memang pasadayana moal bisa urang naon ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Cara kieu contohna mah lamun ditanya di jalma mana rek ka masjid teuing aku mah Allah we. Tah kira-kira lamun seperti kitu orek tulus wah iditna komo lamun aya halangan hujan poek jeung sajabana kadang-kadang moal kumaksakeun we para pasadayana seperti kitu beunang teh. Tah cirina jalma keur tambah keimananna mah cirina ceuk Imam Ghazali nyaeta keur ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Saumpamana lamun tengah penting urang-urang salat tahajud, salat hajat jeung sajabana tah keur tambah keimananna teh para pasadayana eta teh. Tah sabalikna cirina kurangna keimanan mah belah beh dituna meureun urang teh belang getong kana ibadah beh dieuna pisan meureun tara ibadah
beh dituna pisan maksiat terus-terusan berarti kurang tah dipaurkeunana lamun kurang terus kurang keimananana power loss keimananana tadi kuman iman Islam naudzubillah subhanallah eta power para pasadaya sebaliknya lamun tambah-tambah terus keimananana para pasadayana bahkan dicap dina Al-Qur'an termasuk jalma anu kamilul iman al mukminul kamilul iman jalma sampurna keimananana memang hese para pasadayananya geningkatkeun urang nepikeun ka bisa nyesuaikeun urang parentahan Allah Subhanahu wa taala anu disebutkeun haqqa tuqatihi hak urang terhadap Allah teh upami dipidamel keseluruhan mah mampu para pasadayananya kadang-kadang mah bisa urang barang gawe acan mah bisa ngalan duit teu aya waktuna teh ya segala rupa ge para pasadaya di waktuan ibadah ayeuna can waktu mah can jadi kewajiban seperti ayeuna urang rek salat Isya ayeuna we salat Isya mah jadi teh can waktuna ayeuna salat subuh jam 4 mah jadi salat zuhur jam 11 mah jadi engke we waktuna ari can bisa mah urang bener-bener ibadah ka Allah Subhanahu wa taala can nepikeun kana waktuna urang ibadah bisa bener urang keur ngalah duniawi tah diatur meureun para pasadayananya udah perlu ari agama ge kudu materi para pasadayananya urang rek ka mana kudu make duit tanya urang ayeuna rek ibadah meureun kudu make duit bekal saleuwihna urang bisa sedekah meureun para pasadayana seperti ayeuna dina waktu Jumaah tanya sok ingat pada eta ge lamun urang biasa para pasadayana sok aya kalopak dina uni Jumaah hari geus inget mah najan aya duit 1000 perak dibawa we urang tapi lamun teu biasa mah para pasadayana tara inget teh poho deui unggah rek Jumaah ngan poho saterusna teh tanya lamun kuat keimananana tambah keimananana mah para pasadayana urang pasti ingat mau lamun keur muncak keimananana mah barang ngodok tina pesak aya nu 10.000 jeung 20.000 buat keimananana mah kadang-kadang anu dicabut teh 20.000 lamun akhirna 20.000 aya 10.000 aya 2.000 aya ngan kurang keimananana mah asanya korbankeun 2.000 perak oge kadang-kadang begitu para pasadayana sok ya tah lamun kuat keimananana mah lamun dina pesak urang saumpamana aya 2.000 rata-rata 2.000 kebayang penting ikhlas ya para pasadayananya daripada ayeuna gede diomongkeun mah jadi wing mah geus sedekah tadi di waktu Jumaah geus sian keropak euy cenah 10.000 ari timbul dari mah jadi gede aya leutik bari ikhlas insyaallah para pasadaya eta contoh nepikeun ka detail dina Al-Qur'an dibuktikan jalma anu mukmin nu bener-bener kamu minana mah ieu diawali dina surat Al-Mu'minun qad aflahal mu'minun diawali ku qad ari qad teh asup atawa nempel kana fi'il madi nuduhkeun kana tahqiq bener-bener kitu nya hartosna teh bener-bener bagja teman-teman bagja senang salamet barokah pikeun jalma-jalma mukmin ngan jalma mukmin kumaha tah sifatanana lamun urang hayang kahonta cita-cita urang kasenangan kasalmetan kabarokahan kabahagiaan dunia akhirat pek ieu diantara resep dina Al-Qur'an kahiji sifatan jalma anu al mukminun teh alladzina hum fi sholatihim khashi'un kahiji ta jalma mukmin teh kahiji jalma nalikana salat teh khashi'un anu artina khashi'un teh tafsiran ku sapalinga ulama mutawaddiun hartos sama hiji DP adab-adaban jadi dina salat teh para pasadayana kahiji hate khusyuk kadua adab-adaban praktekna sopan santun gitunya maka diawali ku takbir ngangkatkeun dua panangan nalikana
bade ruku ngangkatkeun dua pandangan cengkat dina ruku kana iktidal ngangkatkeun dua pandangan nalikana sujud manteu tah engke cengkat tina tahiyat awal bade ruku kana rakaat katilu sunat ngangkatkeun dua pandangan eta teh adab-adaban penghormatan ka Allah Subhanahu wa taala ngan anu paling hese mah khusyuk anu sakumaha bingon-bingon kamari dicarioskeun nya para pasadayana jalma di ganjarna salat dan ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala teh kumaha kahusyuanana kitu nya ari hartina khusyuk teh pikiran urang keebut kana naon khusus kana salat gitu tong inget kana naon mau inget kana dunya mah nya saumpamana inget deui keur salat inget kana hutang deui kasieun teu bayar ingat ka sawah mungkin lomba manu kumaha isukan mungkinan telat poe Jumaah rupa-rupa ulah najan emut kana pi akhirat ge ulah keur salat mah salat teh kumaha engke di alam kubur lamun urang nalikana yang kere di jero kubur ulah keur salat teh ulah maka inget kana maut bisi keur salat ngajoprak teu para rubuh beda inget kana maut ulah para pasadayana ngan ukur kieu lamun urang keur ibadah seperti rek maut isukan dina pada khusyukna gitu para pasadayana lamun kana dunya mah seperti rek hirup salilana kur gitu ukur aya keur ibadah mah ibadah we sabab nyumpulkeunana lamun teu khusyuk para pasadayana sakapeung sing kuring oge sok inget lamun keur salat sok jadi poho eta teh boh poho kana rakaat boh poho kana bacaan lamun keur salat tohor sakapeung ieu mah nya anu teu aya lamun teu keur berjamaah keur salat sorangan inget we ka sawah aduh mungkinan ayeuna lomba manu paur CF tah saumpamana teh nya ari berangkeun nangtung teh dibacaana teh hor geus parat atahiyat teh astagfirullahaladzim geuningan keur nangtung teh dibacana teh attahiyatu mubarakatus ari geus tamat astagfirullahaladzim wajib dina hate ya tuh kulantaran teh palaweung beunang tuh sabalingna kadang-kadang ieu mah ku para bapak geus guring gitu nya lamun emutan urang kaditu teh normal keur waktu atahiyat geus parat keinget-inget kana walauddallin astagfirullahaladzim itu dibacana tahiyat pahili tah eta dina bacaan para pasadayana kadang-kadang dina rakaat sok tara inget teh nya kabeung ngaranna ge jalma nya jalma masa kaya pohoda pan para pasadayana yang lamun rek ngabejaan istilah makan beh tong niat ngabejaan tapi niat zikir saumpamana kieu tah lamun teh mah imam para pasadaya cengkat kaluhur padahal ieu teh tayat awal padahal ari mah salah tayat awal mah teu dibejaankeun teu jadi masalah da sunat lamun dina fardu kakarek perlu ngan ulah diniatan ceuk makmum teh subhanallah tapi niatan beh ngabejaan batal salat makmum kumaha carana niatna dikir kakarek moal batal saumpamana teh mah ieu para pasadayana imam teh cengkat kaluhur tina rakaat tadi cengkat kana rakaat kadua ieu kah kadiuk tahiyat awal cara tahiyat awal ari sugan teh ceuk imam teh geus 2 rakaat padahal karek 3 rakaat perlu dibejaan eta mah ngan diniatan makmumna ulah ngeniatan ngabejaan ngumpul kuduna kumaha ngeniatan naon dikir gitu niatan dikir atau dibarengkeun jeung ngabejaan alisna niat dikir we subhanallah artian imam teh kakarek itu niat ngabejaan unggul para basana mah jadi salat makmum lantaran batal sarua we urang ngabasakeun lamun keur salat umum biasa itu dianggapna lamun niatan beh tah eta para pasadayana teu nanaon ari lamun keur istri mah keur ibu-ibu lamun ngabejaan teh keprokeun 2 panangan ngan ulah dampalna kudu tongong jeung dampalna beuteut kita ngabejaan kakarek kitu bener deui ya ari keur para ibu mah itu para pasadayana teh yang nimbulkeun kahusyuan teh hese nepikeun ka ningali kahusyuan batur mah para pasadayana
salat teh model contoh Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ari Sayyidina Ali mah begitu dongkap waktu mah tagoyyara launu jadi robah cenah ina pamunteunna teh. Naon sababna? Sabab ceuk Sayyidina Ali ieu begitu asup waktu salat ieu amanah ti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran Sayyidina Ali emuteun kana ayat inna araddal amanata 'alas samawati wal ardh wajibala fa baina ayyahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalha insan. Mungkin Sayyidina kadinya amanah ti Allah Subhanahu wa taala nalikana ku Gusti Allah diasolkeun ka langit jeung ka bumi jeung ka gunung-gunung nugara teh teu mampuhun muhun sabab paling berat. Nya ditibakeun dibebankeun amanah Allah Subhanahu wa taala teh ka jalma. Nah, maka Sayyidina Ali begitu dur lamun tema aya non aya blue gitu nya dari baheula mah zaman rasul teu aya teh alkohol. Nah, di alkohol mah tos aya ngan teu aya. Nah, sabab riwayat adan teh nya. Nah, Sayyidina Ali robah. Sabab naon ieu beban ti Allah Subhanahu wa taala ibadah teh geuning berat. Lamun teu dilaksanakeun matak aya akibat. Lamun dilaksanakeun matak namahan martabat, matak Sayyidina Ali marupah pamunteunna teh. Nalikana salat para pasadayana bener-bener kahusuanana teh ebot kana naon sampai ke dina hiji waktos ning para pasadayana Sayyidina Ali ayeuna keur peperangan tetep aya tur waktu peperangan oge nya diatur ku Kanjeng Rasul waktu salat mah salat we ngan dibagi-bagi para sahabatna gitu. Dipikeun ka Sayyidina Ali keuna upana sampeanana nya dicabut mah keur kitu para pasadayana gogoakan Sayyidina Ali oge. Cek Sayyidina Ali atosana kuring rek salat heula. Engke waktu salat pang nyabutkeun gitu. Deku Sayyidina Ali salat 2 rakaat salat sunat para pasadayana geus assalamualaikum nah ka mana-mana teh ieu teh geus carabut can ieu teh. Teu karasaeun para pasadayana sakitu tadi mah jejeritan Sayyidina Ali ya. Ari urang para pasadayana keur salat aya tareungit. Ih eta kumaha bareungit ting para pasadayana kadeh ya. Keur banget pekan itu ditepakan itu kan itu jadi robah aja karek bereungit urang mah para pasadayana nya. Komo aya kanyeri meureun para pasadayana. Tah utamakeun atuh minimal kausuhan urang teh keur nalikana takbiratul ihram. Tanya utamakeun lan eta mah ngajadikeun pokok nalikana ngucapkeun takbiratul ihram tingawitan nyebabkeun hamzah lapan Allah nepikeun ka roh lapan akbar utamakeun kudu khusyuk eta mah lantaran niat teh ayana di dinya gitu para pasadayana nya utamakeun eta mah nalikana Allahu akbar utamakeun di dinya kudu khusyuk. Nah, khusyuk teh ingetkeun urang teh lamun salat Isya teh mah ngamaksud abdi salat fardu Isya. Kabayang nalikana salat teh tang inget kana naon? Tadinya tapan kitunya ari seperti kieu contohna mah. Heuy cenah ayeuna urang katanggeum bari urang geus nyela motor pan kabayang meureunna ditanggeum teh tepi katanggeum rek naon seperti kitu. Ayeuna urang nyebatkeun lisan Allahu Akbar kabayang dina hate teh nya. Najan ceuk sapalina ulama disebutkeun muqaranah hakikiyah jeung istirahat ge mah moal bisa keur awam mah tapi keur urang mah cukup istihdar urfi jeung muqaranah urfiyah ngan palebah etana kudu khusyuk. Khusyuk teh ngamaksud urang salat tong ka mana-mana pikiran teh salat teh urang teh kitu lamun fardu lamun sunat itu para pasadayana tah utamakeun teh sangka naon ieu teh dina agama diayakeun saperti kieu kateranganana sangkan meureun jalma teh meunang anugerah ti Allah Subhanahu wa taala kabagian nya udah para pasadayana memang ari nimbulkeun kausuhan mah eta teh khusyuk mah ceuk mazhab Imam Syafi'i memang teu jadi hukum ya. Tapi ari mazhab sanes kan para pasadayana Imam Malik di Hanafi luar Imam Syafi'i
ngajadikeun rukun mesti salat teh kudu khusyuk. Bahaya para pasadaya naon sababna sabab moal kuatkeun urang mah untung urang madzhab Imam Syafi'i najan teu khusyuk oge meureunan para pasadaya gugur kawajiban najan saeutik sewang meureun ganjaranana matak urang galakkeun di ku agama oge para pasadaya pek satupun ku pelaksanaan salat berjamaah najan ayeuna teu khusyuk sararea imam jeung makmum teu khusyuk ku bersatu lagi ku berjamaah insyaallah kapenak pahlana ganjaranana di poe kiamat. Dan intinya sugan kapayuna urang papae nya para pasadaya mudah-mudahan paena urang Bandung Kumping salah sawisna katerangan-katerangan nuduhkeun ka urang sadaya dibukakeun taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina